Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, ayeuna posisi Abah Dewa Asmara sareng rekan-rekan di Bandung, posisi nuju di sekre JRB di Bale Endah, Bandung, di tempatna Abah Sewu ya. Alhamdulillah nya, Pak. Ayo urang taruang. Ya. Aya Ki Merta, aya Abah Baduy, aya Ambu Roro. Tuh. Sampurasun, salam rahayu. Alhamdulillah nuju tuang, mangga sadayana urang taruang di JRB ya. Alhamdulillah, Bah. Aduh, katampi jengkolna ya sama sambelna ya, Bah. Aduh. Sejuk enak ya. Wih, Mangga, Abah lajeng. Sewu. Aduh. Mangga lajeng. Iya. Mangga lajeng, Aduh. Lajeng. Aduh. Sok, sok. Ih. Sok sing wareg, sing wareg. Cing Tamian wareg, deui, tamian cing deui, wareg, tamian deui. tamian deui cenah. Sok tamian deui. Komplit, aya karedok lenca nya tuh, kangkung, weh, sambal buatan Jerman tuh. Aduh, Ki Merta tuh, weh. Masakeun batu alih heula. Sok sareng atuh. Aduh. Mangga ah ka sadayana urang taruangnya yuk. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.